صل على محمد وآل محمد اللهم صل على Kajian Kitab Majmu'atul Aqidah Juz Awal karya Al-Maghfurlah wa Ajengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dalam kesempatan ini kita akan mempelajari buku Majmu'atul Aqidah 2 jilid, jilid pertama dan jilid kedua, karya Al-Maghfurlah Syekhina wa Ajengan Al-Maghfurlah Kyai Haji Khor Afandi Manonjaya Tasikmalaya. Buku Majmu'atul Aqidah ini kalau di pesantren dipelajari di kelas 2, di kelas 3 ibtida. Para pelajar sebaiknya sebelum mempelajari kitab Majmu'atul Aqidah ini terlebih dahulu menguasai pembelajaran kitab Tijan Ad-Darari. Buku Majmu'atul Aqidah ini merupakan intisari dari berbagai kitab-kitab tauhid yang diajarkan oleh Wa Ajengan dalam momen diklat, biasanya diklat bulan Ramadan. Majmu'atul Aqidah ini berbentuk syairan dengan menggunakan syair bahasa Sunda dengan syair seketika. Jadi Wa Ajengan dalam mengarang buku-bukunya tidak dikonsep dulu, tapi apa yang beliau sampaikan ketika pengajian langsung ditulis, langsung dihimpun oleh para santri dan jadilah buku. Maka insya Allah kita akan mempelajari secara kontinu dari awal sampai akhir tentang akidah melalui kitab Majmu'atul Aqidah juz 1 dan juz 2 nanti di berikutnya. Sebelum memasuki pembahasan Majmu'atul Aqidah, kita bertabarruk dulu untuk membahas bahasan Bismillahirrahmanirrahim. Untuk bahasan basmalah bisa dilihat dalam buku rangkuman dari kitab Tijan Ad-Darari yang dirangkum di Pondok Pesantren Nuhda. Bahasan basmalah 1. Romawi, hukum membaca basmalah dan hamdalah. Kitab dimulai dengan bahasan basmalah dan hamdalah dikarenakan ada 2 sebab. Anu kahiji iktidaan bil kitabil aziz, mengikuti kebiasaan Al-Quran. Dalam setiap surat dalam Al-Quran dimulai dengan basmalah, maka kita pun dianjurkan untuk mengikutinya berdasarkan hadis Rasul, takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kamu sekalian dengan akhlak-akhlak Allah. Mungkin kalau kita mempelajari tentang Asmaul Husna, biasanya setiap asma itu ada takhalluknya. Apa akhlak apa yang harus kita laksanakan menyikapi setiap asma-asma Allah tersebut. Dimimitian ku bismillah adalah mengikuti kebiasaan dalam Al-Quran dimulai dengan bismillah. Terkecuali surat At-Taubah tidak dimulai dengan bismillah, diturunkan ketika perang. Jadi eta mah sudah tidituna atau tidituna. Hukumna makruh dimulai bismillah dina awal At-Taubah. Terkecuali kalau sudah masuk di tengah
eta mah tetap kembali ke hukum asal, sunnah membaca Al-Qur'annya dengan memakai bismillah. Anu kadua ngalaksanakeun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtaru au aqta'u au ajzamu. Segala sesuatu yang baik, zibalin, segala sesuatu yang dianggap penting, la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim, tidak dimulai dengan bismillah, fahuwa abtar, maka sesuatu tersebut bagaikan hewan yang putus ekornya, au aqta, atau bagaikan orang yang putus tangannya, berarti buntung, au ajzam, atau bagaikan orang yang memiliki penyakit lepra. Ketika seseorang terserang penyakit lepra, biasanya akan menyerang kepada ujung-ujung tubuh, telapak kaki gatal-gatal hitam, digarwan muruhpul habis, tangan gatal-gatal digarwan hitam muruhpul habis. Dalam artian hadis ini memberikan pesan bahwa kurangnya kebaikan dalam hal tersebut ketika tidak dimulai dengan pembacaan basmalah. Apa yang dimaksud dengan zibalin? Kullu amrin zibalin, ari sakur-sakur perkara nu ngabogaan kahadean. Apa maksud makna dibalin tersebut? Maka ditafsirkan menurut para ulama, mana zibalin satu yang bukan haram zatiyahna. Berarti lamun datiyahna nu harama hukumna ulah maca bismillah. Maling zatiyahnya haram, judi zina datiyahnya haram, maka pembacaan bismillahnya pun jadi hukumnya haram, berarti tidak boleh. Tapi lamun datiyahna haram, datiyahnya bukan haram, mate naon-naon baca bismillah. Contoh wudu dengan air hasil ngagasab, ari wudu haram teu? Henteu. Ngan permasalahanna wudu ku cai nu batur, haram teu? Haram. Jadi ari nu haram ari ngabismillahanna mah lamun niat ngabismillahan wudu nama hukumna teu haram meskipun caina meunang ngagasab. Da wudu nama naon? Teu haram wudu mah, perintah. Kajaba lamun ngabismillahan malingna rek ngagasab eta mah hukumna haram. Jadi simpulna lamun urang wudu menggunakan cai meunang ngagasab, datang ke sebuah masjid, ternyata tiba-tiba di masjid teh eueuh cai, aya kita tangga masjid nu boga duhun keran di luar. Tiba-tiba urang milu wudu tanpa permisi, gasab eta teh hukumna. Tetap maca bismillahna hukumna sunnah. Da eta mah ngabismillahan wudu lain niat ngabismillahan ngagasab. Jadi satu makna zibalin dengan syarat bukan yang haram zatiyahnya. Yang kedua adalah bukan yang makruh datiyahnya. Atau lamun makruh datiyahna mah hukumna jadi makruh maca bismillahna. Contoh ngarokok, zatiyah rokok makruh menurut madhab Syafi'iyah. Atawa ningali parji istri makruh. Atau perbuatan makruh tersebut hukumna makruh maca bismillah. Tapi lamun makruhna sementara baru-baru, contoh dina kitab mah diistilahkeun ngadahar bawang. Orang-orang Arab, orang-orang India terbiasa ngadahar teh lalab teh ku bawang bombay dijadikeun sambel. Eta lamun dibawa salat ada bau bawang, cing urang kumaha tah? Seger teu ari bau bawang? Kurang segernya. Tah. Lamun di urang mah rek ngadahar jengkol jeung peuteuy. Ari jengkol jeung peuteuy teh teu makruh ngadaharna mah. Tapi makruhna teh faktor ku pedah rek berjamaah, ngadahar jengkol teh makruh.
tak berarti hukumna maca bismillah heula rek dahar jeung jengkol hukumna teu makruh. Rek dahar peuteuy bismillah heula teu makruh. Da eta mah makruhna ngadahar peuteuy jeung jengkol lain datiahna, tapi dikaitkeun ketika hendak rek berjamaah. Beda jeung tadi rek ngarokok. Eta mah datiahna makruh. Atawa ningali gaduhan istri, maksud istri teh istri pamajikan urang, lain istri nu batur. Eta hukumna makruh. Simpulna lamun bukan zatiahnya makruh mah teu naon-naon baca bismillah, seperti makan rek ngadahar peuteuy atawa rek ngadahar jengkol atau bau-bau yang lainnya. Makna zibalin yang ketiga adalah sanes anu hina. Berarti lamun segala sesuatu yang hina tidak dianjurkan membaca basmalah. Contoh rek ngelapan sendal, berarti kotor bentukna, makruh baca bismillah. Rek nyiduh ludah kotor. Rek nyingsring, rek ingusan makruh. Rek dedegeng kaberatan makruh. Rek ombe makruh. Rek nyapuan runtah atau rek ngabuang runtah di jarian di tempat pembuangan sampah makruh. Naon sababna makruh? Soalna ulah sampai lapad Allah disertakan dengan hal-hal yang hina. Harus terjaga daripada hal-hal anu hina. Ulah ngabarengan kana hina. Itulah bismillah menurut hukum ilmu fikih. Selanjutnya pembahasan basmalah menurut ilmu tauhid. Basmalah ngurung kana 5 lapad. Hiji lapad ba huruf jar ta'alluqna kana lapad nu dipikeun. Lamun dikira-kirakeun ayana bisa kana isim atawa bisa kana fiil. Lamun ku isim mah cokot masdarna, lamun ku fiil mah cokot fiilna. Bisa ku khusus atawa ku umum. Lamun khusus mah ku ualifu ngarang kaula, berarti eta mah khusus ka musannif. Bisa nu umum nyaeta lapad abtadiu ngamimitian kaula. Bisa diheulakeun jeung bisa dipanderikeun. Boleh disimpan di depan, bisa disimpan di belakang. Atuh simpulna jadi aya 8 gambaran. Anu pang saena ngira-ngirakeun kana fiil anu khos bari pandeuri. Sok jadi kumaha? Bismillahirrahmanirrahim ualifu. Kita sebutkan udah 8 satu persatu. Disimpan di awal heula ku fiil. Hiji ualifu bismillahirrahmanirrahim. Kadua ku isim ta'lifi bismillahirrahmanirrahim. Tilu kula anu umum abtadi'u bismillahirrahmanirrahim. Opat ku isim tina lafaz abtadi'una ibtidai bismillahirrahmanirrahim. Gambaran opat nu barusan simpan di belakang. Kembali deui tina nu khusus. Bismillahirrahmanirrahim ualifu kalimat. Kagenap ganti ku isimna atau masdarna. Bismillahirrahmanirrahim ta'lifi. 7 ganti ku nu umum di ujung. Bismillahirrahmanirrahim abtadi'u. Terakhir ke-8
ganti ku isimna atau masdarna. Bismillahirrahmanirrahim ibtidai. Tapi biasa nama anu sok sering orang mendengar bismillahi ngawitan abdi, lamun ngaos sebutkeun ngaos, damel sebutkeun damel, ngawitan abdi kalawan ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah anu maha rahman tur anu maha asih. Makna kandungan anu 8 tadi eta teh lamun dimaknaan dikira-kirakeun ieu pembacaan ti hamba Allah, tegasna ti makhluk. Tapi lamun numutkeun Allah mah sapertina Al-Qur'an. Jadi bismillahirrahmanirrahim na Al-Qur'an teh eta teh numutkeun Allah nyalira. Maka lain kitu pimanaheunana tapi naon? Bi kana makana wa bi yakunu ma yakunu. Maka ketika orang mempelajari kitab tafsir ngalogatan bismillah teh lain ngawitan abdi tapi bismillahi ku kami Allah ayatna nuges aya jeung ku kami Allah ayatna nu bakal aya. Bahasan bagian B. Ba harap syafawi, harap bangsa biwir, ngajelaskeun moal bisa ngomong lamun teu make biwir. Coba ba ngangah wungkul moal bisa tuh henteu ba hese hese atawa balam wungkul teu bisa deh hese, tapi ba mah kudu muka rapat muka. Ab tuh ayam menyentuh dua bibir dibukakeun deui. Berarti menandakan ieu teh bahwa segala sesuatu di alam dunia ieu adalah hasil ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sesuai ieu ba teh ketika jalma ditanya dina maqam arwah, saur Allah taala ka jalma-jalma, alastu birabbikum, jawabna kumaha? Qalu bala kuba. Maka biasana lamun budak hayang diajar nyarios nyaeta belajar naon? Ba ciluk ba kekok ba heula. Berarti ba teh mengandung isyarah segala sesuatu adalah kenging Allah Subhanahu wa taala. C. Makna ba dina bismillah bisa dua. Hiji ba'na ba lil musahabah ala wajhi tabaruk. Berarti mana musahabah di barengan. Maka biasanya orang mengartikan bismillahi ngawitan abdi ngaos kalawan ngalap barokah ku dibarengan nyebatkeun jenengan Allah. Atau boleh juga lil isti'anah minta tulung. Tapi kulantaran minta tulung mah kudu kadat Allah, maka teu meunang minta tulung kana ismi. Berarti lawan ngalogatarna lamun minta tulung bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab kalawan nyuhunkeun pitulung ku zat anu dijenengan ku jenengan Allah. Uraian ba katilu ba titikna hiji nandakeun Allah teh wahda niat pizat pisifat fil af'al sareng nandakeun ari Allah teh nuqtatul wujud titik wujud makhlukna bisa aya teh ku pedah be aya sahana aya Allah lamun Allahna lamun pangeran
eueuh makhluk bisa aya moal maka eta titik dina hanapeun ba mengartikan nuqtatul wujud titik sentral ada ayana di Allah moal bisa makhluk aya moal bisa yang lainnya ada kalau Allahna tidak ada. Nanti diterangkan tentang wujudna Allah bahwa Allah mah teu aya mimitina. Allah teh aya teu aya mimitina, teu aya tungtungna, teu aya sarupana, teu butuh kanu ngayakeun, teu butuh kana tempat. Allah teh aya teu aya bing bilangan dina zat sifat damelnya, dibahas nanti depan. Bahasan kedua lapad ismu jenengan. Ai jenengan teh naon? Anu menunjukkan kana anu ngaranan madalla ala musamma. Mas Mukal Karim, siapa namamu yang mulia? Nama asli isim Karim. Dijawab Zaid. Maka ketika orang nyebutkan Zaid, otomatis kata Zaid eta memanggil zat yang bernama Zaid. Zaid ka dieu nu bakal nyamper saha? Pasti Zaid. Maka ketika orang menyebutkan nama Allah, ya Allah, Allah mengaran padahal mah, tapi eta ngaran menunjukkan kana zat nu dingaranan ku saha? Ka Allah. Jadi otomatis ketika orang menyebutkan ya Allah, menyebut ismu Allah, nama Allah, sekaligus memanggil zatnya Allah. Lain manggil ismu nawungkul. Dari ismu mah menunjukkan kana nu dingaranan. Madalla ala musamma. Lamun ditinjau tina ilmu nahwu sharaf, lapad ismu menang nyandak tina lapad simbun. Berarti menurut ulama Basrah sama yasmu samwan atau simbun hartosna luhur. Berarti mengandung arti ketika seseorang sudah diberikan nama maka sudah tinggi, geus luhur. Dalam artian luhur sudah jelas, terang benderang, moal salah paham deui. Maksud luhur adalah jauh tina kasamaran. Ya saha namina Zaid tuh, jadi geus moal saliru deui urang panggil teh. Maka simbun hatina luhur. Atau dicandat lapad simatun. Wasama yasimu simatan mutalpanya. Berarti ini mah menurut ulama Kufah. Simah, atasnya simah adalah ciri. Berarti ari ngaran teh ngajadikeun ciri kana nu dingaranan. Proses galatnya bisa diikuti kajiannya dina kajian ilmu nahwu. Penjelasan katilu lapad Allah. Naon ari Allah? Wallahu alamun ala zatil wajibil wujudi al mustahiqqi li jami'il mahamid. Lapad Allah adalah sebuah nama yang menunjukkan kepada zat yang wajib adanya, yang berhak seluruh pujian. Jadi ari jenengan Allah mah teu pernah digunakan ku makhluk Allah bae. Bahkan hukumnya haram menggunakan nama kulapad naon Allah, terkecuali lamun didahului kulapad abdun jadi Abdullah, eta mah teu naon-naon. Pernah dalam kitab diceritakan aya hiji bayi dinamian kulapad Allah, ya saha namina Allah. Akhirnya tidak lama datang kabentar gelap dan wafat meninggal. Di lapad Allah mah hebatna ajaibna lapad Allah tak pernah digunakan ke makhluk. Allah hanya untuk Allah.
Lapad Allah sok disebatna lafzul jalalah, lapad keagungan, atau ismul a'zam, nama yang agung. Sudah dibahas di kitab tasawuf bahwa lapad Allah, lapad Ar-Rahman, lapad Ar-Rahim termasuk ismul a'zam. Jika diminta pasti bakal diijabah. Lamun ismul a'zam teh geuning urang pernah menggunakan ya Allah tapi umpamana belum terasa diijabahna, oh mungkin ada syarat-syarat ketentuan yang belum terpenuhi. Anu katilu disebutna asmaul husna. Selanjutnya lapad Ar-Rahman Ar-Rahim. Lapad Ar-Rahman Ar-Rahim mangrupikeun dua sifat kenging nyandak tina lapad rahmat. Naon ari rahmat maknana? Biasa nama rahmat teh maknana teh adalah riqatun fil qalbi allati taqtadi tafaddula wal ihsan. Ngaleketaina hate anu menimbulkan ingin memberikan kebaikan dan keutamaan kurnia. Tapi kulantaran ka Allah mau hatean maka lazim nama teu aya, nu aya mah malzumna wungkul. Riqatun fil qalbi na mah teu aya, nu aya nama naon wungkul? Taqtadil tafaddula wal ihsan. Berarti maksud makna rahmat adalah tafaddul wal ihsan. Tafaddul memberikan kurnia, ihsan adalah memberikan kebaikan. Berarti Allah teh al-mutafaddil, Allah pun al-muhsin yang memberikan kebaikan. Naon bedana antara lafaz Rahman dan Ar-Rahim? Biasana urang ngalogatan teh Ar-Rahman maparina nikmat ageung. Dina kitab Hajatul Bahiyah dibahasakeun maksud nikmat ageung teh al-muhsinu bijalailin ni'ami, yang memberikan nikmat-nikmat nu baradag. Allah mere tubuh, poster tubuh eta ngaranna nikmat Rahman. Kebalikan Rahman teh di Ar-Rahim. Tah Ar-Rahim al-muhsinu bidaqaiqin ni'am, anu memberikan halus-halusna nikmat. Ari padu poster tubuh mah beda-bedanya. Aya nu kasep, aya nu leuleus, aya nu geringan, aya sakitan. Tapi ketika orang umpama tubuhna kekar, sehat, jaba kasep, berarti eta mah ya nikmat Rahman, ya nikmat Rahim. Jadi nikmat Rahim mah sebetulnya lebih kepada yang lebih detail, yang lebih lembut, yang lebih halus. Contoh orang diberi akal teu? Dipasian akal Rahman. Tapi ada sebagian akal umpamanya rada idiot, kurang begitu paham, lambat berpikir, berarti eta belum mendapatkan nikmat Rahim, baru mendapatkan nikmat Rahman. Lamun menurut penjelasan makna tina kitab Kharidatul Bahiyah, jadi makna Rahman adalah al-muhsinu bijalailin ni'am, makna Rahim adalah al-muhsinu bidaqaiqin ni'am. Atau diartikan deui biasana Ar-Rahman anu mapayan nikmat ageung ka mukminin jeung ka kafirin di dunia sareng di akhirat. Aya deui nu nafsirkeun bahwa segala sesuatu nu aya di dunia eta mah nikmatna nikmat Rahman, nikmat badag. Pedah maksud nikmat badag teh orang kafir dibasihan, orang mukmin ge dipasihan. Hartni sehat, orang kafir jadi pasihan. Cerdas, orang kafir jadi pasihan. Kaya raya dipasihan. Kakasepan dipasihkeun meskipun ke orang kafir. Dan orang mukmin pun banyak. Aya deui nikmat Rahim, ari nikmat Rahim mah khusus nikmat akhirat. Nu teu dibikeun ka orang kafir, nikmat surga. Di dunia aya teu nikmat Rahim, aya iman. Tah eta iman teh surgaeun anu matak mendorong asup ka surga. Orang kafir mah tidak merasakan nikmatnya iman, tah eta ge berarti tidak
diberikan nikmat rahim orang-orang kafir mah. Nikmat mata, nikmat naon tah mata Rahman. Ketika orang nempelkeun iman dina mata sehingga eta mata teu pernah dipake maksiat, berarti eta mata juga merupakan nikmat rahim. Nah, mata nama hakikat mata mah nikmat Rahman da bisa ningali, tapi ketika mata dipake kana baik saja berarti eta termasuk na nikmat rahim. Cepil nikmat naon? Rahman. Urang mah tersep kana ngadengen nu maksiat tersebut kana taat. Berarti ai taat mah kalebetkeun kana akhirat pi akhirateun. Berarti cepil dipake ngupingkeun kana kasayan disebutna nikmat rahim. Itulah bahasan Bismillahirrahmanirrahim sebagai pembukaan kitab Majmu'atul Aqidah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.